Ji motor enggal ya, Ji? Heeh atuh kamari biasa Mang Upuy bati pare. Bari si Haji mah nya ngalah di teteh. Bati pare. Ajarkeun atuh Mang Haji. Hah? Ajarkeun. Engke ngilu, engke ngilu. Haripu Mang Upuy motor kieu mah. Nya. Haripu tuh rem. Kes, kes. Kes? Alhamdulillah. Bati pare atuh. Bati pare. Baparena ieu mah sudah bawana. Ulah tombolna langsung kieu dituna langsung kieu. Mang Haji mah plus teu neang teu nungguan plat nomor. Langsung. Ti Ji. Cicing cicing. Ken ieu mah urusan Mang Haji. Heran aku loba duit. Hai cewek. Cewek. Hai cewek. Hai. Loba duit. Asa salaki uing. Tah, nyamperkeun ari kan loba duit teh nya. Heueuh geuning salaki urang. Heeh puy. Sugan teh. Wewen lain. Ayo, rek mulang moal. Ujug gue mah. Hanya geus atuh rek masak heula nya. Nya. Oh. Ai bieu saha nu ngagoda abi? Dedengnya. Ujug gue masak. Oh, heueuh meureun.